Balangsa, susah, malangsa, serba salah, ala rese, pusing, bingung, jadi cuma miskin mah. Aduh, ku balangsak balangsak teuing hirup. Kadie-kadie itu geus hararese. Oh, nu percayaan ge. Bingungnya. Ku hese-hese teuing ieu obat balangsaknya. Ka mana yang ngubaranana miskin ieu? Aduh. Hese ya, itu boga mah. Salah labur dulur babaturan ge. Anu dara reket tiga bau sing kuring teh hese bener ayeuna langsak barejeung teh boga alias sengsara bin miskin mah kudu kumaha ieu carana. Aduh, emang kudu enjoy bimerenanya hese bener-bener ieu mah kahirupan. Aduh, balangsak emang balangsak, jadi jelma teboga. Balangsak emang balangsak, jadi jelma teboga. Ula-ula parawan, janda ge tebogon. Ula-ula parawan, janda ge teudaekeun. Aduh, bungan janda ge ka jelema miskin kos kieu mah nya. Mangkana ulah daek jadi jelema miskin mah. Aduh, hese. Susah emang susah, jadi jelema teboga. Susah emang susah, jadi jelma teboga. Ulah-ulah harta, hirup oge sengsara. Ulah-ulah harta, hirup oge sengsara. Lah daek lah, jadi jelma susah mah. Sengsara hirup ya. Boro-boro boga tutundan eueuh harta. Aduh, jang sapopo wae ge manikeun balangsa dulang sukan geus lah ada rese nya. Lah daek lah jadi jelema nalangsa mah. Nalangsa emang nalangsa, jadi jelema teu boga. Nalangsa emang nalangsa, jadi jelma teboga. Ulah-ulah bohong, jujur ge teu dipercaya. Ulah-ulah bohong, jujur ge teu dipercaya. Geus kabina-bina apa neta, jadi jelma teboga urang nalangsa weh geus lah. Jujur bae urang teu dipercaya. Kumah lamun bohong na bisa rajit urang. Makana geu ulah daek lah jadi jelema teboga mah urang gembung punggonan teboga. Kumah deui atuh geus kuduna takdir meureun nya. Aduh, aduh. Jadi berabeng geus jadi jelema teboga mah. Makana ge kudu daek ngarubah nasib supaya urang jadi jelema boga. Ulah sampai jadi teboga hararese. Ya, miskin dah rese urang jadi jelema miskin mah. Ya, harese emang harese, jadi jelma miskin. Harese emang harese, jadi jelma miskin. Ulah-ulah curhat, nanya ge dicuekin. Ulah-ulah curhat, nanya ge dicuekin. Tuh. Kadang-kadang orang dek mengadu gejang masalah orang dek curhat. Aduh, nanya doang kadang-kadang orang ditaringgakeun dicuekin wonon nembalan berabe nya di jelema miskin mah. Alah, ampun Gusti, serba salah jadi orang. Serba salah emang serba salah, jadi jelema miskin. Serba salah emang serba salah, jadi jelma miskin. Ulah-ulah galak, bager ge dibiarin.
ulah-ulah galak bager ge dibiarin. Hese jadi jelma miskin mah. Ya. Bager salah urang. Apalagi galak. Ah, geus bae nu ngabaturan urang. Pada dibiarin kalau kata bahasa Betawi mah kita. Ya. Makanya berusaha dah, hidup pun jangan pakai miskin kita. Kecuali kalau udah takdir-takdir amat dah. Apa boleh buat kita ya. Paga sudah paga. Pusing sama pala pusing kalau jadi orang miskin mah. Pusing emang pusing jadi orang miskin. Pusing emang pusing jadi orang miskin. Ulah-ulah sehat geringgeh dibiarin. Ulah-ulah sehat gering ogeh dibiarin. Aduh ara rese miskin mah urang ya. Lamun urang benghar mah gering loba nu nempo. Kadang-kadang urang miskin ayah saeutik hiji dua hiji dua eta ge mau buah nebuah berenuk. Ah minta ampun mangkana ya. Gak ada aib miskin lah. Ngadong abe orang singkara raya. Esek jadi jelma miskin mah. Bingung jadi sebab bingung orang. Bingung emang bingung jadi jelma miskin. Bingung emang bingung jadi jelma miskin. Ulah-ulah sombong kalem ge dijauhin. Ulah-ulah sombong kalem ge dijauhin. Pada pergi dideketin sama kita mah. Ya, enggak mau kali bergaul sama kayak orang-orang kayak kita mah orang miskin. Ya. Makanya yuk kita berdoa bareng-bareng. Mudah-mudahan ntar tahun ke depan mah orang miskin tak kaya semuanya dah. Ya. Berupaya kita biar kagak miskin terus gini. Aduh malangsak susah malangsak serba salah ara rese pusing bingung jadi jelma miskin mah ya. Aduh my god my god.